Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannifu rahimahullahu taala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain amin. Wa fi riwayatin jeung eta tetep dina hiji riwayat al mar'atu ari awewe teh ta'uratun urat ay ghairu wasiqatin tegasna teu kapercaya. Biha ka eta awewe fasadun kabirun ari karuksakan anu ayeuna gede. Fah bisuh biha eta tetep ka awewe teh biha tetep ketawe teh pasadun kabirun ari karuksakan anu ayeuna gede. Fahbisuhna mangga kudu nyengker nahan ngerem aranjeun kabeh ka eta ayeuna kitu mar'ah tanapi awewe pil buyuti di pirang-pirang imahna. Fa innal mar'ata makasanya na ayeuna awewe idza kharajat di mana-mana keluar eta mar'ah atau riko ka jalan. Horoja tegisna kaluar eta mar'ah min khodriha tina kurungan imahna eta mar'ah warodat jeng ngarepkeun eta mar'ah antas laka kana rek ayeuna kitu ngambah rek ngambah atau mapai ayeuna mar'ah atau riko kana jalan. Kala mangka ayeuna kitu nyarios laha ka eta mar'ah saaruha ahlina eta mar'ah ayana turidina ayana rekamana turidina ayana ngarepkeun anjeun. Kala ayana ngomong eta mar'ah audu rek ayana ngalayat kaula maridon kanu kering wa asyamu jeung rek ngalayat kaula atawa ngajajapkeun kaula janajatan ka janajah. Fala yazalu mangkatun arun biha et palajun maka turun urun eta biha kaeta ina merasa setan setan hata taruje sehingga kaluar non dirungha sikuna eta marah wa mal tamasat jeung mal bisa ina kitu neangan saal marat wa wa talabat tegasna nyupri eta marah wajallahi kana ridwana Allah ay ridahu tegasna ka ridwana Allah bimisli antak udak kalawan saumpamana cicing eta marah bi baiti hadi mana marah wata buddha sarang ibadah marah robaha ka pangrena marah watu tina sarang taat ya marah balaha ka salakin eta marah ay jauh jahat gisan salakin eta marah wakana jeng ay netes kabuktosan sahatimul asam sahatimul asam eta yakulu ngadau heta hatimul asam al mar'atu wari awe teh al mar'atu sholihat wari awe nu sholih eta imaduddin tihang na agama wa imaratul baiti sareng ayeuna kitu jadi ramena imah jadi ramena ayeuna rumah tangga wa onun jeung nulungan alat taati kana taat ka Allah wal mar'atul mukhalifatu jeung ari awen nyulayan mah eta tutibu bakal ngancurkeun ieu mar'ah qalba sahibiha kana hate ayeuna kitu nu ngabogaan atanapi kana hate salakina eta ieu mar'ah wahya ari eta ieu mar'ah teh eta dohi ketun anu sok susurian wakana jeung kabuktosan sa Abdullah bin Umar eta yakulu ngaduh Abdullah bin Umar alamatu qaunil marati ari ciri ayana wewe min ahli nari ti ahli neraka eta antadhaka sok ayana nying sirikun mar ahli jauh ka sok ayana mar ah idak bala dimana-mana madep iya jauh watahu nahu sarang hianat mar ah ka jawaj idaat baru di mana-mana nukang iya jawaj wakana jengka buktusan sahatimul asam sahatimul asam etaya kulu madau hatimul asam min alamatin merati solehati etatina sepalihna ciri na awewenu solehah etay ayakuna ayakuna ari ayana bukti non hubuha cintana etay marah marati solehah etay mukhalapatallahi sianku Allah etay mukhalapatallahi eta mahopatullah isin ku Allah Ta'ala wagina hajing ari sugihna eta marati soliha eta al-qanatu ngalap cukup bigis matilahi kana pembagian Allah wahuliyu hajing ari papaisna marati soliha eta asokhawatu berehan bima kana perkara tamliku anu ngamilik itu mar'ah wa ibadatu hajing ari ibadahna almatu soliha eta husnul hidmatil zawji alus ayang aladinan salaki wahimatu hajing ari cita-cita nomor atu salihatal istidatu siap-siap persediaan siap-siap persediaan lil maut bikin maut
Wa minal kabairi jeung atina sapalina dosa gede. Aya kabairi dunumi tegisna pirang-pirang dosa nu gede. Urujul mar'ati ari kaluar awewe al-mujawajati anu ayeuna boga salaki min baiti hati mahna ieu mar'ah. Aya mahali iqamati hati gisna tina tempat tetepna mar'ah bigori idni kalawan taya dina ieu jauz. Walau limauti ahadi ba'abawaiha jeung sanajan karna maut salah sahiji nung bapana eta mar'ah. Aya li aji janajatihi tegisna karna arah-arah mautna eta ahad. Wabil ihya ijin eta tetap dina kitab ihya Ulumuddin lil Ghazali karangan Imam Ghazali rahimahu muga-muga rahmatan ka Imam Ghazali insyaallah Gusti Allah taala. Haraja geus kaluar saha rajulun hiji lalaki pisaparihi dina jabana eta rajul wahida jeung aya wasiat ieu rajul bikasil hai kalawan dibaca kasrah aya aso tegasna wasiat eta rajul ilam ratihi kaena pamajikan rajul Allah tanjula kana ulah turun eta imroah minal ulwi diluhur ilal sapali kahandap wakana ayana kitu kabuktosan sabu habapana eta imroah eta pilas pali di belahandap pamaridak mangka gering gering iya abuha ayah abu tegisna bapana pari salat mangka ngutus sal maratu awewe ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kanjeng Rasulullah sallam tastadinu tingkahna nyuhungkeun widi nyuhungkeun idin eta ayeuna kitu mar'ah imroah pinazuli kana supaya turun bisa turun ila bihaka bapakna eta ayeuna imroah aelia dihitegisna bikin ngalayatna eta abihi pakola maka ngada usaha Rasulullah SAW kanjeng Rasulullah SAW atinya kedah taat anjen jauh jaki kasalaki anjen ewala tanjuli tegisna ulah turun anjen pamata maka ayana maut iya aba ayah abu tegisna bapana pasta adanat manyukan widi kanjeng Rasul ayah Rasulullah maka nyukan widi eta imroah ayah Rasulullah tegisna ka kanjeng Rasulullah SAW pinujuli kana rektulun ngalayat di aji syuhudi jenazatihi karena arah-arah rek nyaksian jenazah na eta abihi pakola maka ngadawuh kanjeng Rasulullah SAW ati kedah taat anjen jauh jaki kasalaki anjen pia anda minuzuli dina ulah turun faru pina mangka dikubur saabuha bapana eta imroah par salama keteras ayeuna ngutus saha par salama ayeuna ngutus saha Rasulullah SAW kanjeung Rasulullah SAW ilahi kaeta mar'ah ayel mar'ati tegisna awewe yuhbiruha anu nyarioskeun yuhbiruha ayana kitu tingkah nanya rasulkan kanjeng rasul kaita marah anna Allah ta'ala kana sanyanya Allah ta'ala yata kurgu paro ayana nyata-nyata ngapun ten gusti Allah liya biha kabapana marah bitu hati haku sebab tuatna marah li zaujiha kanu jadi salakina yata marah.